Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala lana minal mawjudina fi hadzal maqam wujudan arabiyan wa wujudan idafiyan wa wujudan isnadiyan. Ya anna min ghairi khalin wala quwwatin minni wala minkunna fa innahu la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya anna kulla syai'in minal kainati dawa indallahi bi miqdar ay bi qudratillahi ta'ala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da. Salatu wa salaman daiman mutalaziman ila yaumil qiyamah amma ba'du. Ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah wa qad fazal muttaqun. Wallahu ta'ala fi tabil karim wa asdaqul qailin wa nahnu ala zalika minasyairin wasyakirin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalakum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Al-ayah sadaqallahu wa lamimurad. Tipayun sabada manjatkeun puji sinareng syukur kadat Allah anu Maha Ghafur kalayan irodah mantena. Alhamdulillah dina wengi ieu urang sadaya malam mingon. Alhamdulillah wa syukurillah hamdan bila goyah. Urang sadaya masih dipercanten ku Allah yuswa duwi ka malam mingon anu ayeuna. Mudah-mudahan ku tiasa ngestokeun diri urang sadaya kanggo ngalaksanakeun kewajiban. Sebagian kewajibannya eta thalabul ilmi. Mudah-mudahan hadirna urang sadaya di tempat ngajatkeun wasilah kengingna ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Rahmat salam witab salamina lepas curahkeun ka paduka alam habibana wa nabiyana kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tailab ka pula keluargina ka para sahabat ka sadaya umat mantena anu sami-sami nyuktul galur mitutur kana jara mantena mandar ka urang sadaya anu sami hadir duwi ka yaumil akhir. Para ibu bapak oge para saderek sadaya anu sami-sami miharep ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Bidahu Allah subhanahu wa ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Itu pengawasan biasa malam salah Senin karena malam minggukeun ini seueur anu ieu anu malam mingguan sok seueur biasana dirobih jadwal dinten nah iremana teh araya bing nya budak ngarora mah nya.
Ya ayyuhallazina amanu eling-eling jalma-jalma anu arariman janten anu dihitoban ku Allah teh nu dipanggil ku Allah teh jalma-jalma anu arariman tah gitu. Anu salajengna la tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah. Jadi saur Allah teh eling-eling nu arariman jalma-jalma ulah rek nungkulkeun gitu harta aranjeun jeung anak-anak aranjeun teh an dzikrillah tinami eling ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulah katungkul ku pedah loba harta, ku pedah loba anak sehingga teu bisa angkat ka pangaosan gitu. Waktu salse atuh da bara magrib nya. Begitu ke ibu Pak. Jadi orang teh sabada magrib teh ngantosan waktos isya di masjid saya teh. Ulah bubar tos wiridan teh. Ngantosan waktos isya. Ulah rek maropohokeun aranjeun kabeh harta-harta aranjeun anak-anak aranjeun an dzikrillah tinami eling ka Allah wa may yaf'al dzalika faulaika humul khosirun sing sabae jalma anu migawe gitu kana pagawe anu neme teh faulaika humul khosirun maka merekalah kalabatkeun jalmi-jalmi anu rarugi. Tuh, lamun urang teh angkat ka pangaosan teh rugi, Bu, Pak. Bakal janten rarugi tah gitu. Da teh keur anu iman mah gitu. Mentingkeunana kulantaran lamun teu angkat ka marasi teh ka pangaosan kalebetkeun tireng-rengan jalma-jalma anu rugi di payunan Allah Subhanahu wa taala. Yanten aya 7 kaistimewaan kanggo jalmi anu berangkat ka pangaosan. Sakumaha pidawuh Imam Abu Les rahimahullah man jalasa inda alimin walam yakdir ala hifdi syai'in minal ilmi nala sab'a karomatin sing sabae jalma anu calik tuh inda alimin berhadapan di payunan seorang kiai, seorang ustad, seorang ajengan mulai kararieu tah. Walam yakdir ala hibdi syai'in sok sanaos urang teh teu nyepeng pena, patlot pulpen. Teu nyanak buku. Di walam yakdir ala hibdi syai'in minal ilmi sok sanaos urang teu mampu teu kawasa itu ngaraksa ngajaga kana eta ilmu nu dipaparikeun ku ajengan tetep nala bakal ngarawat eta si jalma sab'a karomatin kana 7 pirang-pirang kamulyaan Allah dah gitu sok ngawas-ngawas kuping gitu ngawas kuping anggar ku Allah dipaparinan dah gitu 7 pirang-pirang kamuliaan Allah. Jadi ilmu teh ibu ibarat boboroan satolinghas
al ilmu soedun wal kitabatu suyudu gitu. Jadi ilmu teribarat satoling khas, maka dicangcang nateh kudu kutulisan kada dicatet gitu. Hoyid suyudaka bihablil wasikoh, sok cangcang eta boboroan teh gitu, eta binatang buas teh ku tamang anu kuat anu wedel ari ilmu mah ku catatan dicangcang nate supaya ulah leupas deui. Ari satoling khas mah dicangcang nate ku tamang ku dadung anu wedel nu kuat gitu. Nah, saya nama kitu. Jadi ilmu teh dicatet ngaranna patlot pulpen buku. Daling khas ilmu mah tuh diterangkeun ieu dinten ayeuna. Mulang teh poho we. Ilmu Bangna kada dicatat. Tah di dieu walam yakdir ala hibdi sayminal ilmi nala sab'a karomatin. Nah, gitu. Sok sanaos urang gitu teu mampu kana ngajaga hiji perkara tina ilmu bakal ngarawat kana 7 kamuliaan Allah Subhanahu wa taala al awwalu di antara anu 7 fadlul muta'allimina, maka eta jalma bakal dipaparinan darajat kaunggulan santri wa santriawati. Nah, gitu. Jadi sok ngagulung ilmu mah santri jeung santriawati nu malalas santren. Tak urang teh bakal dipaparinan eta predikat nyaeta kaya urang teh santri wa santriawati. Tuh hebatnya. Fadlul muta'allimina bakal dipaparinan padilah kaunggulan para santri sok sanajan urang teu nyantren gitu. Hebat. Urang teh kaya menang titel santri gitu. Nah, gitu. Hiji ta eta kamuliaanna teh bakal dipaparinan padilah nyaeta santri anu unggul. Nu kaduana wahabsuhu minadunub. Nah, kamuliaan ti Allah teh keur eta jalma anu hadir di pangaosan nyaeta bakal dijaga tina urusan dosa. Piraku rek nyen dosa keur ngaraji nya. Tah bakal dijaga tina dosa. Urang lamun ayeuna cicing di imah sakala diobrolkeun banyak ngaler ngidul. Nah, di masjid mah di pangaosan insyaallah terjaga tina padamelan maksiat sareng dosa perdosa. Tah gitu. Dijaga ku Allah punya. Anu katiluna loh wanuzulur rahmati alaihi hala hurujihi min baitihi. Tah nu katiluna mah jalma anu hadir di pangaosan teh bakal di lungsuran rahmat ku Allah indah hurujihi ketika lungsur ti bumi gitu. Kamana ka masjid, itu man intaqala liyata'al ilma gitu gopir lahu qabla ayah tua teh eta sabae jalma anu ngalengkakeun dapal sapean diange bade ngaos maka sateu acan ngalengkakeun sangat teh geus marurag dosa aralip teh. Nah, gitu. Ieu mah ku Allah bakal dipaparinan
di lungsuran rahmatna Allah ketika lungsur ti bumi angkat ka pangaosan. Anu salajengna wa idanu zilati rahmah ala ahlil khalqo hasalalahu nasibun. Ketika Allah ngalungsurkeun eta rahmat ka jalma-jalma anu arangkat ka pangaosan, maka keur ahlina oge bakal kabalateran. Makhluk-makhluk Allah berikut tatangga oge. Lah jadi urang arini teh tatangga teh ini bakal kakepretan ganjaranna teh kudu arangkat ka pangaosan. Cek ibu cek babat atuh moal ini atuh beda deui anu angkat jeung nu henteu ganjaranana kitu. Ieu mah kakepretan wungkul. Kakepretan rahmat tinu arangkat ka pangaosan. Hebatna ganjaran ngaos tah gitu. Anu salajengna tuh wayuk tabu lahu taatun madama mustamian. Nah, jalma anu hari di pangaosan bakal dicatet tireng-rengan eta jalma anu taat ka Allah Subhanahu wa taala kitu teh madama mustamian. Lamun ngaosna ngarupingkeun teu nunutan teu karulem gitu. Bakal dikumaha cenah ku Allah bakal dicatet. Bakal dicatat ku Allah tireng-rengan jalma anu taat ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Itu ge madama mustamian. Salagi urang teh kitu teu barobo kitu ngarupingkeun pangaosan. Deui keur jalma anu dihadir pangaosan mah wa idza doko qalbuhu li adamil fahmi soro gommuhu wasilatan ila hadratillahi taala. Keur anu hadir di pangaosan ketika hate keur sempit, keur rupek, keur sulit, keur teu asa teh. Li adamil fahmi karena teu ngarti. Ustaz ngablang-blang dan nunutan teh teu ngarti ya pokona mah. Nu dibahas ku ustaz ku ajengan teh. Tah, soro gomuhu wasilatan ila hadratillahi taala. Maka eta hate anu keur teu hate anu keur sumpeg, anu keur rupek, anu keur sempit hatena ku Allah bakal diilangkeun tina kabingung gomuhu teh. Kabingung, kasusah itu eta teh wasilatan karena jadi cukang lantaran minadotillahi taala ti hadrah Allah Subhanahu wa taala. Takwa teh kitu bakal diterbukakeun hate anu keur sempit teh anu sulit kitu bakal dibere kabungah ku Allah teu bingung teu susah lah gitu. Pangna jararang nu ngaraji make susah. Da keur naon keur aya di pangaosan. Mun mulang di ka rumah kakara teh sok daratang deui. Kabingung, kasusah, bingung, susah kumaha keur isuk barudak sarakola bekelna. Barengung can gaduh beas. Loba kabingung. Anu salajengna kanggo jalmi anu hadir di pangaosan wayaro izil alimi wayadulul fasiki. Eta jalma anu hadir di pangaosan ketika aranjeunna aya di pangaosan bakal ningali
izil alimi kana mulyana seorang alim wadilil fasiki jeung hinana jalma anu fasik. Jadi bisa ngabantenkeun gitu kana mulyana seorang alim, seorang kiai, seorang ajengan jeung kana hinana orang fasik. Gitu. Orang fasik salat osok, puasa osok, gapleh, duitan osok, fasik segala osok. Nah gitu bakal katingali ku urang teh gitu ciri kemuliaan seorang kiai sareng hinana orang yang fasik. Tah lamun sakitu ku urang katingali kemuliaan seorang alim payamilu tobuhu ilal ilmi maka eta jalma bakal condong watakna teh hoyong ilmu. Bangna pangaosan di dieu hadir aya di gunung tah gunung okok aya di leuweung gunung aya tah kitu. Da rudag we diudag pangaosan teh gitu. Sae eta teh. Anu salajengna wayuradu qalbuhu anil piski maka manahna bakal nolak tina kapasekan. Lamun urang geus gitu katungkul ku ilmu saeutik-saeutik ilmu saeutik-saeutik angkat ka pangaosan tah gitu. Eta hebatna jalma anu katungkul ku ilmu. Karena saur Allah tadi ya ayyuhallazina amanu la tulikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Hei eling-eling jalma anu arariman ulah sok kapopohokeun ku urusan harta jeung anak-anak barudak tinami eling ka Allah lah gitu. Rek keur kumaha oge kitu aya kawajiban kitu laksanakeun gitu ulah katungkul. Atuh aya pada loba budak loba incu ngurus incu teu bisa ka pangaosan teu bisa berjamaah di masjid pamangga teh kitu. Gitu. Sing tiasa nyisihkeun waktos ngabagi waktos nah itu kanggo pibekeleun sampeureun jaga di akhirat gitu. Nah mangna gitu kuatna eta nagara teh eta kampung nyata ku ilmu para alim ulama. Laulal ulama la soronna sukuluhum kal bahaim. Lamun seug di eta daerah teu aya ulamaan, teu aya ajenganan, maka eta warga eta manusia teh kal bahaim ibarat hewan. Teu boga panyalindungan. Gitu. Teu boga bapa. Nah gitu. Keung teu aya kiaian mah kampung teh nya. Bangna kudu nyitak keur kiai ka pasantrenkeun ngadung urang kali. Kadung urang kali 5 sina pasantren saurang. Tah gitu. Teu kaburu segala deui saranakan cek ibu teh atuh incu sina pasantren mah saurang. Tah kitu. Sina nyalantren ibu nyoporin urang teu kaburu masantren teh gitu. Sing tiasa bala putra putu teh ibu ka pasantrenkeun. Tah jaga teh ibu
lamun urang seug lok bangkong tuh ketika sakbare maot tah nu baris ngadoakeun teh nyaeta budak anu saroleh santeuna lamun kungsi masantren mah nu diheulakeun teh ngaji pangajikeun ku incu ku anak tah kitu ulah nitah batur ku anak heula ku incu heula pangaoskeun teh eta kitu supaya aya keringanan ketika dicabut nyawa. Para jamaah rahimakumullah, anu salajengna nikmat anu kacidaageungna sajabi nikmat iman Islam oge urang teh gaduh Al-Qur'an gaduh nabi nu terakhir malah di dieu ani'amu ari pirang-pirang nikmat sitatu asya'a eta aya genep jadi nikmat anu kacida rongkah kacida ageungna teh aya genep nikmat hiji nikmat Islam tuh urang punya alhamdulillah geus Islam teh Islam turunan ti kolot urang kaduana urang teh gaduh Al-Qur'an sebagai imam gitu. Katiluna gaduh utusan Allah Nabi Muhammad pangna di dieu wayam bagi lana antakula kula yaumin radi tu billahi robba wabil islami dina wabi muhammadin nabiyya wa rasula wabil qur'ani imama tah gitu eta nikmat anu kacida ageungna gaduh Islam gitu gaduh nabi nu terakhir eta nikmat keneh gaduh Al-Qur'an pedoman hidup gitu. Karena disunatkeun wayam bagi teh perlu peryogi tegasna sunat setiap waktu yaitu setiap hari ucapkeun ku urang teh radi tu billahi robba abdi ridho gitu Allah sebagai Tuhan abdi sebagai pangeran abdi wabil islami dina abdi ridho tak gitu Islam sebagai agama abdi wabi Muhammadin nabiyya wa rasulah abdi ridho Kanjeng Nabi Muhammad sebagai nabi dan utusan Allah wabil Qur'ani imama abdi ridho Quran sebagai imam pedoman itu kahirupan orang tah eta jadi nikmat genap nikmat nu kacida ageungna teh hiji nikmat Islam kadua nyaeta gaduh Al-Qur'an katilu nyaeta gaduh utusan Allah Nabi Muhammad kaopatna nikmat anu kacida rohakana ageungna teh nyaeta wal afiyah loh afiyah teh nyaeta sehat atanapi waras di dieu mah cager sagel sehat wal afiat jadi
ku Allah subhanahu wa ta'ala papararinan urang teh afiah nyata difaul makarih nolakna anu dipika ngewa dipikakeuheuh ngewa. Jadi urang teh tak gitu aya afiah kalabat ke nikmat ti Allah nyata nikmat waras sampurna teu naon teu kurang tak gitu teu kurang waras jasmani waras rohani karena sok diangge doa nih kan Allahumma inni as'alukal huda wa tuqa wal afaf wal ghina. Tah kawarasan teh mangrupikeun nikmat ti Allah subhanahu wa ta'ala. Nu kalimana wasatru tuh nikmat ti Allah teh nyaeta urang teh tertutup tina aib tuh gitu salira urang gitu sampurna henteu cacat gitu eta kanikmatan ti Allah leungit eta ramo hiji cacat geus ngurangan kana kasampurnaan teu aya we cepil sabelah rawing nah gitu. Karena eta nikmat ti Allah subhanahu wa ta'ala kedah disyukuri. Anu salajengna terakhir nikmat Allah teh wal ghina aninas nyaeta kasugihan kabeungharan gitu aninasi ti papada manusia aya fi umuri dunya tegasna tina urusan dunia gitu. Tege nikmat urang dipaparinan kakayaan sapatos nya nikmat ya Allah anu kedah disyukuri ku urang sadaya. Bangna saur Allah dina hadis qudsi ya ibna adam tafarrog li ibadati amla'a qalbaka ginan nah gitu wa amla'a yadaika rizqan. Hei anak-anak Adam tafarrog anjeun kudu jongjon jadi ulah gurung gusuh ibadah teh tafarrog kudu jongjon anjeun li ibadati pikeun ibadah ka kami saur Allah. Urang masuk rarusuh wae nya aduh salat teh geuningan. Tah gitu. Kedah husu, kedah jongjon, tah kitu nya ibadah teh. Assalamualaikum leos nya. Ngadaruah heula wiridan heula. Jadi keningkatkeun kahusuan salat tah gitu. Urang bade ibadah teh sing jongjon heula hate bilih cusos keur salat teh sing jongjon heula hate apana dia tafarrog gitu li ibadati anjeun kudu jongjon rek menghadap ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala. Talam urang geus ngarasa jongjon ibadah amla'a qalbaka ginan ku Allah bakal dipinuhan hate teh ginan ku kabeungharan kasugihan. Tah gitu. Jadi beunghar hate sanajan teh bukan naon-naon oge hatena beunghar mah gitu. Insyaallah gitu. Moal gering. Da beunghar hatena. Nilai sal ginaan kasratil auri walakin gina nafsi. Jadi cek kateranganna meuni kana beunghar hate tibatan beunghar ku urusan duniawi gitu. Da urusan harta mah eta mah nyaeta ngajadikeun gitu
kaulinan jeung heuheureyan wa mal hayatud dunya gitu ilalahun gitu. Teu pisan-pisan kahirupan dunia teh eta nyata pertipuan belaka tah gitu. Heuheureyan kaulinan. Pangna di dieu sok jongjonkeun hate ketika bada ibadah ka Allah anu kalituna lamun jongjon hate dianggo ibadah ka Allah nyaeta amla'a qalbaka ginan ku Allah bakal dipaparinan gitu dipinuhan amla'a teh mana pinuh dipinuhan ku Allah hatena kana kasugihan wa amla'a yadaika rizqon tuh sajabah hatena beunghar oge rezeki ku Allah bakal dipinuhan tuh gitu. Karena rada ditingkatkeun urang sing tiasa husuk lah sari-sari teh nya. Tah gitu. Tiasa husuk dina ibadah gitu. Jadi tingkatan husuk gitu ayat tingkatan awam model urang jadi husuna dina salat keur jalmi awam mah gitu ketika takbiratul ihram ta sing panceg sing husuk ka Allah Subhanahu wa taala gitu nya sakapeung mah Allahu akbar bray gitu arari inget arari inget salat leungitkeun ka parangi aya cenah aya tah gitu. Jadi sorry Imam Ghazali mah naon cenah atuh jampena supaya husuk bisa husuk ngan hiji syaratna jampe husuk dina ibadah dina salat nyaeta tong nyieun dosa geus sakitu cek Imam Ghazali mah ulah nyieun dosa urang mah saeutik dosa urang mah nya saeutik maksiat tah gitu. Karena tasawuf mah sing leumpang oge Bu papa tungkul we tara luak lieu. Tungkul kana tincakeun. Tasawuf mah urang teh pupuntenan menta ridho erek ngaliwatan tata eta teh bebancik batur. Buruan batur teh ditincak teh beja heula menta ridho tasawuf mah. Urang mah kata tangga teh nya ledig gitu. Ledug. Ditincakan gimana gitu. Nah, itu nama jauh keneh itu. Tasawuf biye. Anu salajengna jadi cek tadi pek anjeun kudu jongjonkeun diri anjeun hate anjeun ketika bada ibadah ku Allah bakal dipinuhan hate anjeun ku kabeungaran jeung ku rezeki anu melimpah. Anu salajengna ya ibna Adam la taba'ad hei anak incu Adam ulah rek ngajauhan pepeujeuh anjeun teh gitu. Ani ti kami amla'a tangtu bakal minuhan kami kolbaka kana teh anjeun pakron kana kapakiran tuh ya lamun urang jauh ti Allah Subhanahu wa taala ku Allah bakal dipinuhan kapakiran pangna sing deukeut ka Allah teh we salat wiridan heula lah meusan mah tuh waalaikumsalam leos gitu. Jadi mantarokal wirda pahuwa wirdun jalma anu lekum leos salat teh monyet teh
Waalaikumsalam lawas lompat. Wiridan heula. Anu salangjengna wa amla ayadaika suglan. Sajaba urang dipinuhan ku kapakiran gitu, maka urang bakal dipaparinan ku suglan. Naon suglan teh nyaeta katungkul gitu, ku katungkul. Katungkul ku anak, katungkul ku harta. Pagawean. Assalamualaikum. Pak RW, abieuna jeung ngaos heula nya. Engke ngobrol deui. Jadi penting kanggo urang sadaya ningkatkeun ibadah ka Allah nyata ku tiasa nyiptakeun sing tiasa husu dina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Tingkatan husu keur jalma awam nya ketika maca takbiratul ihram sing tiasa husu gitu. Kaduana ketika aosan nu dibaca apal hartina eta keningkatkeun husu ibadah. Gitu. Nah, gitu nya. Supaya naon? Supaya husu. Para jamaah rahimakumullah. Cekap sakinya punya, Pak. Cekap. Mangga urang sami-sami ditutupu doa sateacan dipungkas ku salam. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina habibina wa syafiina wa maulana Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati Rasulillah ajmain wa barik wa sallim amin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin hamdan naimin hamda yafi ni'amal kafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu laka syukru kama yanbaghi lijalali wajhikal karim wa adimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tazina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilan biha jami'al hajat wa tunabbiha min jamis sayyiat tarafa'una biha indaka ala darajat wa tubalighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa badal mamat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidayna warhamna kama rabbayana shighara wa yassir lana umurana wa tawwil umurana wa sahih sadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'ma wa syi'arjaqana Rabbana zilana ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'a halalan thayyiban wa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna taqina imama rabbi ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a rabbana hab lana minas sholihin rabbana taqabbal du'a wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilna jannatal abrar ya azzaba ya rabbal alamin. Subhana rabbikal izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Qur'an al-Fatihah. Auzubillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbina jalan tekap dikarian. Mudah-mudahan insyaallah ta'ala agung manfaat tauhid tiasa ngamalkeun. Akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.